Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki iku pasal sawiji. Al-arkanu utawi piro-piro rukun allati talzamu kang wajib fiha ing dalem lati opo at-tumakninatu tumakninah iku arba'atun papat. Ar-ruku' sawiji ruku' wal i'tidalu lan i'tidal wasujudu lan sujud wal julusu lan lungguh bainas sajdataini ing dalem antarane sujud roro. At-tumakninatu utawi aran tumakninah iku hiya utawi tumakninah iku sukunun meneng ba'da harokatir ing dalem sause robah bihaitsu yastaqiru kalawan sakira-kira tetep apa kullu udwin saban-saban anggota mahallahu ing dalem panggonane kullu udwin biqadri subhanallahi kalawan kira-kira maca subhanallah. Faslun ari ieu pasal teh bade mertelakeun perkara anu kataalukan kacantelan ku tumakninah. Hartosna bade mertelakeun pirang-pirang rukun anu wajib urang kedah tumakninah dina nalika salat. Al-arkanu ari pirang-pirang rukun salat anu jumlahna 17 ari rukun teh mawajaba wan qata'a ngaran rukun teh perkara anu hukumna wajib bari sok pegat-pegat eta rukun. Model Fatihah rukun, takbiratul ihram rukun, ruku, sujud, i'tidal rukun. Wajib dilaksanakeun tapi sok pegat-pegat. Maksudna sok pegat-pegat kumaha? Ya maksud pegat-pegat teh teu salamina salat kudu maca Fatihah. Pan pegat-pegat mimiti takbiratul ihram, tuluy Fatihah, tuluy maca surah. Jadi henteu mantong we ti awal nepi ka salam Fatihah. Henteu. Aya deui syarat, ari syarat mah wajaba wastamarra perkara wajib bari tetep ayana salami urang salat. Model naon contona? Model wudu. Salami urang salat wudu kudu tetep aya teu meunang batal. Batal wuduna, batal salatna. Sabab idan tafasyartu intafal masyrutu, di mana hilang syarat maka hilang nu disyaratanana. Batal wuduna, batal salatna. Eta mah syarat atawa madhep kiblat eta teh syarat sah salat. Lamun teh mah urang keur salat teu mengkol tina jihad kiblat batal salatna. Nutupan aurat syarat dina salat. Lamun urang keur salat terbuka we auratna teu ditutup pada harita batal salatna. Nah eta mah syarat. Jadi aya perbedaan antara syarat sareng rukun. Ngan ari syarat mah walaisa minha teu termasuk salat. Jadi syarat mah sanes salat, salat sanes syarat. Ngan syarat kudu aya waktu salat. Wudu salat sanes. Ngan keur salat kedah gaduh wudu. Nutupan aurat sanes salat, ngan waktu salat kedah nutup aurat gitu. Kata syarat. Ta pirang-pirang rukun salat anu 17 allati talzamu ayat tajibu anu wajib fiha dina eta rukun salat naon at-tumakninatu tumakninah eta arba'atun aya 4. Jadi rukun salat anu 17
rupa teh anu wajib kedah tumanina teh aya 4 rupa. Qauluhu al-arkan. Jadi pikeun ari pirang-pirang rukun salat anu wajib tumanina eta aya 4. Naon ari ngaran rukun? Nyaeta ma wajaba wan qata'a, perkara nu wajib bari sok pegat-pegat, seperti maca Fatihah atawa ruku. Aya deui nu disebut syarat. Aya deui nu disebut syarat anu ta'rifna ma wajaba wastamarra walaisa minha. Nyaeta perkara nu wajib bari kedah tetep ayatna ngan eta perkara henteu kaasup kana salat. Contona wudu. Contona wudu. Dina salat wajib gaduh wudu. Oge eta wudu teu meunang batal sapanjang salat. Oge eta wudu teu meunang batal sapanjang salat. Ngan eta wudu sanes salat. Ngan di mana hilang wudu? Ngan di mana hilang wudu maka batal salatna. Maka batal salatna. Ceuk kaidah idza intafa jaratna. Idzan tafa asyartu, idzan tafa syartu intafa al masyrutu. Di mana hilang syarat maka hilang nu disyaratanana. Di mana hilang syarat maka hilang nu disyaratanana. Contohna di mana batal wudu maka otomatis batal salatna. Ar-ruku'u kahiji rukun kahiji rukun salat anu wajib tumakninah teh nyaeta ruku'. Wal i'tidalu sareng i'tidal. Ta ieu ruku' sareng i'tidal teh min khosa'isi hadhil ummati tina salah sawios ketentuan umat Kangjeng Nabi Muhammad. Jadi salat anu zaman kapungkur mah teu aya ruku' teu aya i'tidalan. Salat di zaman Nabi Adam dugi ka Nabi Isa mah nah aya ruku' sareng i'tidal teh dina salat nu dilaksanakeun di zaman Nabi Muhammad. Maka ieu ruku' sareng i'tidal termasuk khususiat atawa ketentuan ieu umat Kangjeng Nabi Muhammad. Wa kadza at-ta'minu khalfal imam alama qalahu Syaubari. Ya kitu deui amin disatukankeun imam eta ge khususiat umat Kangjeng Nabi. Umat nu sejen mah teu aya. Geuning cenah aya ayat Allah ya Maryamu qunuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in. Nah bal muradu bir ruku'i al khusyu'u wa bis sujudi as-shalatu. Nu dimaksud ruku' dina eta ayat teh sanes ruku' nu sabenerna, tapi maksudna mah warka'i jeung kudu khusyuk anjeun Maryam, wasjudi jeung kudu salat anjeun Maryam.
ma'arrakiina sarta jalma-jalma nu hararusuh kabeh. Naon ari kunut? Wabil kunuti nu dimaksud kunut dina eta ayat teh idamatu taati lillahi, ngalanggengkeun taat ka Gusti Allah. Qauluhu ar-ruku'u wal i'tidal. Rukun salat anu wajib tumaninah teh kahiji ruku', kadua i'tidal. Tah ieu ruku' sareng i'tidal ngarupakeun katangtuan umat Nabi Muhammad. Nya kitu deui katangtuan umat Nabi Muhammad keneh maca amin tukangan imam. Ari kasauran Allah lafad ya Maryamu qunuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in. Hei Maryam, kudu ngalanggengkeun taat anjeun ka pangeran anjeun, jeung kudu salat anjeun, jeung kudu khusyuk anjeun, jeung kudu khusyuk anjeun sarta jalma-jalma nu harusuh. Tah nu dimaksud ruku dina eta ayat, tah nu dimaksud ruku dina eta ayat nyaeta khusyuk. Nyata khusyuk. Nu dimaksud sujud dina eta ayat nyaeta salat. Nu dimaksud kunut nyaeta ngalanggengkeun taat ka Allah. Sakumaha pidawa Allah, amman huwa qanitun ana al-laili sajidan wa qa'ima. Naha maraneh jalma-jalma musyrik nu leuwih untung atawa jalma-jalma anu terus taat dina waktu penting atawa jalma anu terus taat dina waktu penting tingkahna sujud sareng ngadeg. Wasujudu sareng sujud, wal julusu sareng calik bainas sajdataini di antara dua sujud, eta ge wajib kedah tumaninah. Tade ieu dina nalika ruku sok aya keneh aralit nya nu aralit ruku oyag-oyagan. Jadi sanajan lami urang rukuna lamun teu cicing mah teu jadi, malah lamun 3 kali robah tuluy-tuluy jadi batal salatna. Nalika ruku kedah cicing, teu kedah lami tumaninah mah. Bi qadri subhanallah, kira-kira maca subhanallah nu penting seluruh anggota badan urang cicing teu oyag. Allahu akbar. Sami Allah sakitu teh cukup. Nu penting badan sadayana cicing. Sanajan lami lamun kikieuan 3 kali tuluy-tuluy mah kalaka batal salatna. Mata kedah cicing Allahu akbar. Sami Allahu liman hamidah dina i'tidal. Sok aya kan nu kieu sami Allahu liman hamidah. Eta teu tumaninah batal salatna. Atawa lila i'tidal mah hamidah tahun sorban eta kalah batal cicing. Hamidah mun kira-kira moal cicing kadiekeun daripada kadieu segala dicabak nya. Langkung saya di kadiekeun jiga memeh ruku. Mata aya 2 rupa, aya anu nyunatkeun diuihkeun deui ka dieu. Aya anu nyunatkeun diuihkeun ka dieu dina i'tidal teh. Anu disakirakeun matak oyag-oyagan matak robah panangan ieu sae keneh ka dieu malah wajib dikadiekeun ge. Lamun dikadiekeun teu bisa ngaraksa panangan. Kadiekeun mah cicingkeun.
gitu. Usahakeun ulah garo ganyang dina salat. Ari akeul mah garo ngan kedah nganggo aturan. Matak memeh salat samping sing pageuh. Ulah ieu mah diomekeun bari itidal atuh. Ayo segala diorek, segala dicabak. Akhirna kalakah batal dan teu kedah lami nya tumaninah mah. Hamidah Allah itu kahanap biqadri subhanallah saukuran maca subhanallah. Wasujudu sareng sujud dina sujud ge kedah tumanina ulah jiga hayam macokan parab. Allahu akbar. Oh. Jika nu tarawih 7 menit nih. Allahu akbar. Zalin. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Waladhdallin. Amin. Allahu akbar. Allah. Assalamualaikum. Yang tadi mana tumanina? Tadi ayat ulama nu ngameunangkeun dina salat sunat teu tumaninah dina i'tidal sareng calik antara dua sujud hungkul. Di dinya aya dina bajuri mun telepat. Teu nanaon dina salat sunat dina i'tidal sareng calik antara dua sujud meunang henteu tumaninah meunang sanes halus. Ari kedahna mah da tumaninah. Ngan mun disakirakeun teu bisa tumaninah dina tempat eta waktu salat sunat teu matak batal. Gitu. Ari nu kedahna mah tumaninah. Tapi dina salat sunat. Salian dina salat sunat, salian dina tempat nu dua eta i'tidal sareng calik antara dua sujud wajib tumaninah. Lamun teu tumaninah terjadi salatna darukun tumaninah teh dina salat. Matak najan kenceng oge aya aturanana. Sanes kenceng teu para rubuh kitu nya. Najan tarawih kenceng anger nganggo aturan kencengna. Matak kudu apalkan aturan oge. Nya cara urang we mawa motor rek tarik juga pembalap boga aturan mah bisa kakuasai pengkolan dilek oge. Pan lamun urang mah nu ngagasna lempeng we eta teh. Haditu moal nuturkeun jalan. Lamun urang teu bisa menguasai karena ilmu di jalan eta. Mata anu pentingna adalah menguasai ilmuna supaya urang paham di mana ieu urang kudu belok, di mana kudu eureun. Ulah sian-sian kakatuh mengkol ka kencang. Ai sakalian ngahurungkeun sian-sian nepi ka tujuan tara dipareuman deui. Terus nit-nitan. Ieu nu paling bahaya sian-sian ka kenca ai liwet teh ka katuhu belokna teh. Picilakaeun tuh. Pan ari ngartikeun aturan mah belok kenca, sian-sian ka kenca. Di mana tos caket kana belokan gas di launan, rem ditingcak meusan. Wan itu apal aturan mah pertigaan adi gas eta karekebok atuh lol jebret jeung batur. Sabab teu make aturan. Mata la tasihu sholatu illa bi ma'rifatil arkan. Teu sah salat kecuali kudu apal kana rukun-rukun salat. Ari teu apal pan kadang-kadang jang santri ari Fatihah eta wajib sunat dina tepat. Oh sunat bi. Wios teu maca Fatihah wios. Tah kuboga tekad nekadkeun sunat ge tos teu jadi salatna. Mun urang ditaruh ujang Fatihah wajib sunat dina salat. Sunat. Sanajan Fatihah dibaca unggal salat lamun hate nekadkeun sunat anger teu sah salatna. Matak pentingnya ilmu salat teh. Matak untung urang ku Allah dibabetkeun ka pasantren jadi memperdalam ilmu agama. Coba lamun urang teu masantren teuing apal maca Fatihah, teuing apal hukumna maca Fatihah kumaha dina salat teuing teu. Batasar Allah may yuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Sajalma nu karepkeun sae ku Allah bakal dibere ngarti kana agama. Termasuk dibere ngarti kana agama urang dialungkeun ku Allah ka pasantren sieuna mempelajari agama. Ieu teh hiji ciri urang dikeresakeun sae ku Gusti Allah. Dalam teu ngarti urang kana urusan agama da rugi, hirup di dunia sakedeung bari teu senang.
ke maot ka neraka. Leung hirupna beunghar siga si encek-encek gitu nya, di dunia senang, di akhirat ka neraka ge. Iya, di dunia sangsara, di akhirat ka neraka. Aduh, double tuh. Matak orang tua urang eta teh orang-orang luar biasa. Sanajan lain kiai, lain ajengan sepuh urang teh jalmi anu istimewa, jalmi nu sae bidang agamana, najan lain kiai. Cirina urang dibebeskeun ke pasantren. Tah wasulenya dina ruku sareng sujud, dina sujud sareng calik antara dua sujud eta ge wajib kedah tumaninah. Upami teu tumaninah batal salatna. Qauluhu wasujudu wal julusu. Katilu sareng kaopat rukun anu wajib tumakninah teh nyaeta sujud, nyaeta calik, sujud ya. Nyaeta sujud sareng calik antara dua sujud. Atumakninah tu ari ngaran tumakninah eta hiya ari tumakninah teh sukunun cicing ba'da harokatin saba'da robah. Jadi anu disebut tumaninah teh cicing sabada robah sukunul a'dha'i ba'da harokatiha min huwihin wa nuhudin. Nyata cicing nah pirang-pirang anggota badan ba'da harokatiha sabada robahna badan min huwihin tina ngagoloyoh ka hanap wa nuhudin jeung tina bangkit ti hanap ka luhur, ti luhur kana sujud ka hanap ret cicing tumaninah. Ti hanap calik tina calik tina sujud kadua ngadeg teh ka luhur jeung ngadeg cicing. Nah eta teh disebutna tumaninah. Nah jika tihang cicing tak kitu tumaninah teh. Ada sabada oyak nah ieu oyak cicing tumaninah, oyak robah cicing tumaninah kitu we. Oyak ari oyak naon ari oyak marobah cicing mah tumaninah. Tah tumaninah kitu cicing. Malajana walau qolah hiya sukunun ba'da harokataini lakana audhoha. Lamun seuk ngabahasakeun kieu mah naon ari ngaran tumaninah nyata sukunun cicing baina harokataini antara dua robah. Eta teh leuwih alus cenah bahasa teh leuwih jelas. Lamun disebutkeun cicing antara dua robah, antara robah kahiji mun tina ruku sareng i'tidal gitu. Tah cicing dina i'tidal berarti cicing antara i'tidal sareng ruku. Sehingga bisa dipisahkan mana ruku mana i'tidal. Nah eta teh disebutna tumaninah. Bihaitsu yastaqiru disakirakeun cicing naon bulu udwin saban-saban anggota badan mahalau dina tempatna masing-masing bi qadri subhanallahi ay bi qadri talaffuzi bidalik saukuran maca subhanallah saukuran maca subhanallah cicing teh. Ruku Allahu akbar sami Allahu liman hamidah i'tidal Allahu akbar sujud lah paling ge 2 detik subhanallah 2 detik kan gitu kan pedah dilamikeun depan sunat maca tasbih mun dina ruku dina sujud dina i'tidal aya babacaan-babacaanana. Ari tumaninah teh eta teh isi masdar, sanes masdar ya. Tumaninah teh ari masdar nama yatmi'nanan, yatma'anna, yatma'innu, yatmi'nanan. Eta masdar nama. Tumaninatan eta mah isim masdar. Qauluhu at-tuma'ninatu
Jadi pikeun ari ngaran tumakninah nyaeta cicing sabada robah, disakirakeun cicing sakabeh anggota badan, disakirakeun cicing sakabeh anggota badan dina tempat masing-masing, dina tempat masing-masing saukuran maca subhanallah, saukuran maca subhanallah. Coba surahkeun Mang Hapes. Ari pirang-pirang rukun pihak dina eta rukun eta aya opat. Calik di antara dua sujud. Sakabeh anggota badan mahallahu dina tempatna masing-masing. Sakira-kira subhanallah. Coba Mang Faiz baca, Mang Faiz. Al-arkanu wajib dina eta rukun tumakninah eta kahiji ruku tong ditanwinan wal i'tidalu sareng i'tidal calik di antara dua sujud. Ari ngaran tumakninah eta hiya sukunun cicing ba'da harokatin dina sabada robah bihaitsu yastaqiru disakirakeun cicing naon kullu udwin sakabeh anggota badan mahallahu dina tempatna masing-masing saukuran maca subhanallah. Faslun asbabus sujudis sahwi. Tanbina